Bismillahirrahmanirrahim. Walabduhul masyhuru fihi arba'un nafsun wa ainun summa kullun ajma'u wa ghairuha tawabi'un li ajma'a min akta'in wa abta'in wa abso'a. Walabduhu sareng ari lafadna taukid. Sareng ari lafadna taukid. Al masyhuru anu masyhur. Itu lafad. Fihi dina taukid. Al masyhuru anu masyhur itu lafad fihi dina taukid. Eta arbaun opat. Nafsun tegesna lafad nafsun wa ainun summa kullun tuluy kullun ajma'un opat nafsun ainun kullun ajma'un wa ghairuha sareng ari salianti arba'ah eta tawabi'un pirang-pirang lafad anu anut li ajma'a kana lafad ajma'a min aktain nyatana tina lafad aktain wa abtain wa abso'a. Kaja'a zaidun seperti lafad ja'a zaidun nafsuhu. Ja'a geus datang saha zaidun zaid nafsuhu tegasna dirina si zaid. Pakul jeung ngucap anjeun aro jaisal amiri kana ucapan aro jaisal amiri aro apal abdi atau ningali abdi ningali abdi jaisal amiri kana pasukana raja. Kullahu tegesna sakabehna itu jais. Jais teh pasukan tentara. Ta'akhoro bari pandeuri itu jais. Watuftu sareng toaf abdi. Haulal qaumi disakurilingeun kaum. Haulal qaumi disakurilingeun kaum. Ajma'ina tegesna sakabehna kaum. Matbu'atan bari dituturkeun itu ajma'in. Binahwi akta'ina kalawan saumpamana lafad akta'ina.
wa entu akid jeung lamun naukidan anjeun kilmatan kana sakalimat a'adtaha mangka ngabalikan anjeun kana kalimah bilafdiha kulafadna itu kalimah Fakawulika sapertikeun ucapan anjeun ingtaha tegesna ucapan ingtaha geus beres itu seun ingtaha tegesna geus beres itu babul badali ari ieu eta bab nerangkeun badal idasmun aw fi'lun limislihi tala wal hukmu lisani wa an atfin khola faj'alhu fi i'rabihi kal awali mulakiban lahu bilafdil badali kulun wa ba'dun wastimalun wa qolat kadzaka idrobun fabil khomsin bobat idasmun di mana-mana ngabarengan isim au fi'lun atawa fi'il limislihi kana saumpamana isim sareng fi'il tala tegesna marengan itu isim sareng fi'il ismun au fi'lun tegesna marengan wal hukmu sareng bari ari tetepna hukum lisani eta tetep pikeun nomor 2 wakhola yang sepi itu ismun au fi'lun sepi an atfin tina atof faj'al maka kudu ngajadikeun anjeun hu kana ismun au fi'lun i'rabihi dina i'rabna isim au fi'lun isim atau fi'il kal awali seperti ke-8 anu pertama mulakiban bari ngalakob anjeun ngalakob julukan dari julukan
Oh berarti kal awali kana lafad anu awal, kana lafad anu awal. Kal awali kana lafad anu awal. Melakiban bari ngalakob anjeun lahu kana ismun aw fi'lun bilafdil badali kungaran lafad badal. Kullun ari badal eta rupa badal kul mingkul. Kullun ari badal eta rupa badal kul mingkul. Kahiji teh badal kullun mingkul. Jadi singkat kul mingkul. Badal kul mingkul. Kullun min kullun kul mingkul gitu Pak. Wa ba'dun sareng badal ba'ad mingkul. Kan kahiji mah kul mingkul. Mingkul. Kadua ba'ad mingkul. Badal ba'ad mingkul. Wastimalun sareng badal istimal. Wakolatun sareng badal kolat. Kazaka eta sapertikeun madzkur min kullun wa ba'dun wastimalun wa qolat. Idrobun ari badal i'rob. Fantobat mangka jadi kapelanggaran itu badal. Nah, jadi kapelanggaran itu badal. Bil khomsi kalawan 5